Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Thank you.
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya خلقناكم من ذكر وأنثى kedah ngaluarkeun saweran komo jeung jogedan mah. Panginten
kanggo ngadugikeun tausiah simkuring dihaturkeun ka Kiai Haji Muhammad Ridwan. Kanggo ngadugikeun tausiahna waktu sekali tempat disangakeun ka mantenna. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duka duku, duka pare, melakna di barasehan, duka tarunu, duka sarare, sorakna rada wengan, daun awi, daun gedang, alakna diperhatikan, manawi akhir harudang, sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar. Mugi-mugi ya Allah ngetamat ngawalara salam kalian ikhlas dikeresahkan ke Allah sing loba duwi. Ribau dan efek angkat sing aya nasib angkat ke Mekah hari balik ke beli sawah kajian imah nu megah ke beli mobil nu mewah milik nasing tambah rizki nasing tambah pamajikan ngesi soli. Bas turun. Innal hamdalillah allazi amarna bisyukri nikmah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma nawwir qulubana amin bin nuri hidayatika kama nawwartal ardo bin nuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'du. Belum angkat salib itu jeung efek. Ibu-ibu, bapak-bapak dan juga hadirin, sebelumnya perlu saya informasikan bahwa malam ini mau balik cuma satu, betul? Jadi tidak diperkenankan di antara yang hadir ada yang ikut berpidato selama saya berceramah. Dalam artian, ibu-ibu, bapak-bapak, dan juga saudara-saudaraku tercinta yang sama hadir, maaf,
Jangan dulu beranjak bicara dengan kata, bahasa, kalimat, apalagi disertai dengan gerakan apapun sebelum saya mengajak interaktif pada waktunya. Paham? Paham? Bilih kirang jelas. Tau ngomong gitu. Lamun kuring can ngajak ngomong. Tangke, lamun kuring geus ngajak ngomong. Yuk, urang ngaromong. Siap sadayana? Atur nuhun. Nah, dipoto heula. Geus. Geus, sakali wae. Master of ceremony, kahartin teu. Baingan Allah. Muncek nini penarti buanci cek budak korang pengalas acara cek sepuh pangdum waktu mun kolot nyebut protokol tata Sunda nanukusim kuring dipihormat pengerasakan kuanyin pupuk batur salamur nu pangkat ngarada luhur dibandingkan yang gubernur ngarhirup temakmur-makmur ungal isuk nangke buktosna kepala daerah tingkat 7 nugas tebirek nyata ketua RT aya PRT bapak RW aya bapak kadus aya paku wukan tenang aya gugup pripuh raja numpuk sangasara raja balangsa kerajaan balata eta suka duka jadi RT datang raskin RT sok pusing, datang BLT RT sok jengkel, diomongkeun kunu teu kabere. Laras panheuh ceuk tukang ngomongkeun. Sing sobar Pak RT. Bapak RT nu teu era tatalete, Pak RW nu teu era nyontohan gawe, Pak Kadus LPM kali BPD nu nembe cape buruhna teu pati geus. Bapakku nu pintar mangku, pintar ngarawu sadaya para kapamerintahan desa nu estu geuleuh jasa. Para kiai nu tarapak kiai-kiai ajeng batur salama cai para ajengan nu tetak kabur di ajeng-ajeng dina riungan. Para alim ulama nu unggul dina wedang ilmu agama, Ibu Hajah Bapak Haji nu teu baha ka Allah kana pinuji, ibu-ibu bapak guru nu payus digugu pantes ditiru. Patani anu marukti padagang anu sareneng pamudi nu jemar ati pemuda nu jemar dada teka kantun ka pangarsa bapak kapolsek bapak dan ramil atanapi nu mawakilina nu geus simkuring dipihormat ku kitu Allah dimulyakeun amin dumateng para pinilih sepuh kang samirawuh ing dalam dalu menika kang sami-sami kawula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah subhanahu wa taala. Ya Rabbal ngertos sapa boten iki ngertos tante bahasa naon eta ari Jawa jelma lain lain Jawa mawong mun Sunda jelma ari Sunda jeung Jawa teh bedana teu pati loba minimal dina bahasa urang Sunda lamun nyarita identik kana huruf A urang mana karena huruf Jawa mah karena huruf gitu mun ceuk kurang Sunda tatang berarti ceuk Jawa ah gitu terang musingkeun aing mah hirupna mun ceuk kurang Sunda nana berarti ceuk Jawa ah, gitu mun ceuk kurang Sunda kata berarti ceuk Jawa di bangkong jurik kapan kotak mah ayam muatnya tidak bangkong jorkati jadi hayam itu bisa mun erek kodok naon cek oh sok kecek di kodok tong sok ngabohong jeng aing mah jujur jujur cek pada cek tiker ngaji piraku per ngaji ngebohong oh sok kecek di kodok bagus kuduk itu jeng aing mah ngodok kosok ngodok bagus ini testimoni Pak Kowo kenapa dengan kejujuran yakin proses akan cepat beres masalah tidak akan bertambah masalah akan cepat musnah andai kata satu masalah ditangani dengan kejujur betul
Kenapa nuna bangsa duit rakyat hese dijerat, Pak? Itu alatan hese jujur. Jadi lila prosesnya teh. Ku sebab ecema jujur palebah dinya an proses tereh beres aing teu nanya deui. Alus. Sabab dijawab ku jalma anu. Ece resep dibohongan ku salaki. Ah, dengikeun para tersangka. Lamun salaki jujur ka ece, ece bade bageur ka salaki. Matak di mana akan dina hate aya kerteg hayang nyandung bebejah ka pamajikan. Bade di widian ku ece. Geus atuh mending bohong aya teh. Jadi kudu jujur. Mun ceuk kurang sunah batal berarti ceuk Jawa. Mun ceuk kurang sunah kuntul. Cicing heula, cicing heula. Maksud uing teh bango. Naon ceuk? Teh paduli teuing da aing makana bango maksudna oge. Lian ti bango mah eceun nu nyaeng saleh tamu. Sok lempengkeun emutanana isin ka Kang Kiai. Jadi dulu maksud kuntul teh nyeta. Nini ayah nini. Aki-aki barawan. Second ayah second. Nini nuri samping pamugi lengit kapusing amin. Tong panatik tenggin aing mah hariring ge doa aminan weh. Wanoja nuri kabaya pamugi tambih maroya. Ibu-ibu nuri tariung pamugi lengit kabingung. Bapak-bapak nuri kopeah pamugi tambih kabingan. Atuh tinggalian ku ecek ka sisi ka gigir ka tukang ka hareup bilih aya mastakan teu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah. Ieu musyawarah heula. Mumpung aya pakades. Sok engke cokot mupakat. Mun ceuk mupakat para dulur doakeun nya hayu. Mencuk mupakat para dulur ulahnya moal. Ci, kira-kira pikeun teu dikaropeah doakeun. Dulur eta teh dulur. Geus buhuk kitu mah hayu. Najan sirah teu dikopeah katingal herang tarang lega sulah dina doa tong diwilak-wilak kurang pentak ka Allah kumaha murah ku doa masing meriah. Moga-moga nu teu dikaropeah sing leuleungit ka susah. Ya Rabbal alus eta doa. Mentong sae panteu uingna ge alus. Lamun ceuk kuring alus ceuk ece sae lempeng henteu. Itu lempeng teh alias beng. Bing, beng, meng, nyeng. Eta grup teh lempeng. Sebab ajaran ke ece make cumcat nyeng soal ngareunan teh. Geus ngajaran sih yeuh. Lempeng-lempengna mah tapi nyelak. Kebayangan euy pada nanya. Jepret bener. Komo model eca mah bujur badag kitu menyelapna teh geus moal katulungan. Ah, detong diwilah-wilah. Naon sababna, Pak? Hei, dengikeun. Can karuhan aduh kepeah asup ka surga. Terese. Nah, nu dikopeah ge can karuhan asup ka komo. Pun kadinya aing mah eta tujuanna oke. Taha de, Pak. Atang jang dulu merasa optimis dan kepedean. Kedah mastakat di kopeah jadi pangaruh asup ka surga can karuhan heueuh. Heueuh. Mundan pakades da. Nyaho aing urang dieu unggal poe ge tara lemes wae ieu. Ece jangan merasa optimis dan kepedean. Terlalu percaya diri tepak dada bahwa mastaka ngitium jadi pangaruh asup ka surga. Cantang tumuhun. Tumungguhan sirah dikopeah mata kalus kana lampa. Cantang tu keketu jeung iung dina hulu mata kalus kana laku. Da buktina rengkap peripela jelma kecap jeung kejep jelma rumingkan di alam dunia sigana heueuh. Sirah dikopeahan. Polo oge ditiungan. Gamis parat nepi ka nabiti sorpan ngamai nepi ka munguncangan
Tapi aneh palawargi jeng dulur tedaek jeng tatang sopan eta kana hutang hese gawe ne ngomongkeun ngagoda salaki sok aya nu huluna ditiung lakuna kitu sok aya nu huluna dikopeah lakuna kitu jawab dengan jujur dan kompak aya eueuh aya eueuh heueuh maneh eta teh nu kitu ih mata akan jeung eujeut nyebut aya ge eta teh reaksi teu ku bakat apa saha pangapalna kana laku kecuali pribadina. Maka apapun alasannya, apapun resikonya, dan siapapun orangnya yang menjawab, itulah pelakunya, saudara. Tapi terkadang urang sadayana keur nemal nyebut ayat pasti ngajadina pikir hate ngan ukur ka gorengan batur. Maya dina pikir jeung hate ngan ukur ka kaliruan batur, maya dina pikir jeung hate ngan ukur kasalahan batur. Nu leutik di gede-gede nu eueuh di cokelan nu teu apal di bejaan nu jauh di deket-deket nu batur jeung nu batur neuh kalakuan pribadina salah boro-boro init ka ulama minta papatah jeung diroba di rumah sakeun gehan anjaran dong jadi entah siapa di antara kita yang akan masuk surganya Allah ce halo Araya ce akang ayah 170-30 betak kuring majujur ce rek biantara ngacaprak pidato ceramah dakwah di menawai lamun harapun uah awewe tersumanget asli ce naon sebabnya sekecil apapun acaranya kalau seandainya acara itu ingin semarak, yakin semaraknya acara dihadiriku. Awewe, larese, nusok nyanguk di iman, awewe, nusok gegero, nusok ngeper, nusok ngasuh budak, budak cerik oge di aisku. Ku samping, yurikin ku awewe, daek kece disampaikan kena taka. Nu gaduh pangaosan minggona awewe nu sok seueur kana pangaosan sasihan nu gaduh penyawat sasihan nu gaduh kiridit sasihan nu sok gampang manyun babari babau nu epes meer babari lewe nu sok nganyuk tara bebeja mata parat di neraka ge lolobaneun alhamdulillah eling kana raka dulil naudzubillahi matak akan jangan mentang-mentang sok penguasa jangan mentang-mentang pengusaha jangan mentang-mentang birokrat tetep sanajan di suka manah aya jawara kumis baplang sagede waduk anger bijilna mati hidup aja hidup cicing akan mah enggak malika dia we ya. Anu loba awewe. Heh. Mata aing mah inanya kalalaki teh sok ngiri hate. Disebut jalma da teu nyora. Disebut cengcelengan da udut. Teuingna geuna anu kitu. Bajeun nemal sada jin akan damang. Teu da lalaki mah tara loba omongnya Kang. Lelaki mengandalkan otak sebab otak jeung perasaan awewe jeung lalaki beda awewe mah perasaan 90 otak 10 mun lalaki otak 80 perasaan 10 matak lo bakeneh perasaan saha awewe jeung lalaki ge mana contohna budak gering buru-buru awewe mah babau bapak yang budak itu mengatakan dayan kerewak otak 80 bawa ke bidan puskesmas anggus tangke perasaan lalaki timbul gak sanggus rek balik di rumah sakit
sabab ieu mayar duitna eueuh. Kakara babaung. Jadinya lalaki.